Oh, Bang Bung Hideung disangakeun mah Bapak Lur Aceng tuh balik ditu. Abah payin bos ini. Uing mah gajihan di Palur Aceng tuh. Pak, 200.000 Angger cenah kumaha. Polis ngundang Kamerun pacing. Antis, aya antis, aemin, galupakuan. Kang King, anak Kang King. Beres Kang. Siap. Ayo. Bang Bung Hideung cenah pe. Cing maaf, Bang Bung Hideung. Sarapan alurah Aceh ngapetak mundingan jaya deui anu bageur Bang Bung Hideung bosir di petak mundingan jaya anu bageur Bang Bung Abang Bang Bung Hideung Bapak Haji Dede mundingan jaya anu ngagaduhana putri Jepang Bang Bung Hideung Bung Abang Bang Bung Hideung yang salah lagi cari ngau aduh ngagaduhana Bang Bung Hideung Bang Bung Hideung Aulis kunang Kamerun pacingan jati sari lintas kepol sari Sopir nu palera jero babonana sareng babondu Bapak Ata bos daging kuning ajaya cijengko deui anu bageur bos di petak kuning ajaya deui anu bageur aulis ku sang Kamerun apa cing jati sari deui anu bageur Bapak Ata deui sabar dicari ngau anu ngagaduh Bang Bung Bapak Haji Dede Bapak Haji Dede mending jaya deui Bapak Haji Dede deui masih di petak mending jaya deui anu bageur Bapak Bung Hideung masih di deui apana aja masih di anu bageur Kaula Haceng Kaula Haceng serap di luhur Ah, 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 ah.
Gis kentang kameru nade batu Isa disa bonggari Masih di doi Makasih raka Kamera jadi mulai
artis kota Meru dari Bapak Atos Haji Ujang Bapak Yuk.